deui euy. Tapi nya anu ingat mah aya nu ngabaldag dina bujur. Wah. Ada kau pisan euy. Uing harima teu ningali kumaha ngabeledagna bujur kamu. Atuhan kitu mah lain bujur, tapi gerana ngabaldag tarik pisan tukang urang. Pan maksud uing teh gerana kana mah hobi-hobi itu lur. Geus urang teu hayang nginget-nginget deui kajadian eta. Harita urang teh kasial. Jadi eta ngabeledag bujur teh mane sial. Naon? Naon ngomong deui? Sial, mane sial. Mani. Bujak euy. Mani. Di tong sampah, Bos. Di tong sampah. Di mana deui atuh? Hasil keracunan. Waduh. Mei, lu bener we atuh mana teh? Mah nya pajai di tong sampah sia. Hampura, Bos. Pura-pura. Untung we aing teu karacunan sia. Dieu kena tas eta. Bos. Bos, jadi ieu lain tempatna teh. Ya heuh atuh. Teh we. Tah. Ieu patungna. Hayang seuring ngadeuleunan ge. Nah, seuri. Pan, ieu mah lain patung lawak. Tadi dicaritakeun beuguk. Dasar aneh. Jawa ieu patung bisa boga pengaruh gede. Runtak. Nu kieu disargeut gagal. Ih, mana nu beuguk? Ieu patung teh memang gagal. Memang gagal nyarita teh sia. Bos, tadi pas nanaonan naik hadinya. Kela geranya ilingkan. Aya korongan. Aya korongan. Korong. Mana korongna? Jauh atuh. Siapa nu kitu wae dipercaya ah. Bos, jadi iraha ieu patung dek dibongkarna teh. Ya, dibongkar nama segancang atuh ah. Wah, jadi ieu patung pejuang revolusi nu kawentar teh. Nyarita naon sia? Henteu, Bos. Ditiling-tiling. Ya oge ieu patung nepi ka dibongkar. Montong maco maneh dieu geura. Buru. Mun kadengean ku intel-intel nasang sinuhun bos aku. Modar sia maneh. Oh, siap Bos, paham. Awas ya, tadi tuh. Dia, dia, urangnya, urang kudu nurut kana mau cuman. Mana ke motong aja
gitu kurang laporan ke utusan sang sinuhun bos aku. Iraha ieu patung teh kudu dibongkarna. Ayo. Wah, bener pisannya. Patung sagagah iya, dik dibongkar. Tidak dapat menikasep. Halus. Kali menigadah. Apa tuh? Au, au. Oh, babi hutan. Sumber gagah pisan. Au, au. Bos. Bos, yo di dia bosna. Bos, Iyo di dieu bosna. bos, di dia aja. Bos, bos, jadi aduh. Kadang itu bieu ngomong naon? Nya, Urang geus boga sangkaan. naon? Ieu teh lain patung samana ya. Patung hiji pejuang. Oke, oi. Padahal urang geus heubeut cicing di dieu, tapi karek teu manehna teh patung pejuang revolusi. Atuh dah, kamu mah tara peka kana lingkungan teh. Ye, sanajan kuing karek dua puting gede loh. Geus apal, rasa seni nu mengalir kawa kuing. Yen ieu teh patung istimewa. Boga aja sajarah. Ngan, asa-asa euy. Tapi asa apal beungeutna. Saha teh nya? Pokona mah patung tokoh. Coba tinggali sorot panona. Seukeut pangawakanana gagah. Wah, ieu mah pasti patung pahlawan. Kamu apa pahlawan? Tinggalina urang kesel ada maneh carita. Sarua. Ieu nu biru carita saha? Teuing. Sahabat aya tongkat di dinya. Dan tongkat ieu mah nya. Anu si patung. Kumanehna? Kumaneh bener? Kumaneh? Kumaneh? Urang mah tadi di dieu. Oh, berarti kumaneh? Naon tadi? Geus sok bereskeun. Bener euy. Naon tadi? Sok bereskeun. Bantuan atuh. Cakep pisan euy, dong. Mantep, mantep. Saya tanpa doang teuing. Kuring. Emang nak naon? Jam kuring hayang we tuh dulu nyarita. Terus sebarang belas tahun kuring nangtung 3 patung. Aduh, sing siremun. Lain, bawa arwah. Tuh, kan. Mana teh gak cicing, langsung ribet. Hampura, manehna geus ngadapikeun. Padahalnya, manehna sorangan geus jadi arwah. Naon? Tongkat. Nuhun ya. Teu naon. Kuring geus ngadenge.
Sakur obrolan anak tadi. Wah, bisa mah deh, bener lain patung sama Nea, oi, kamu mah stop. Turun maneh. Atuh maneh teh kudu sopan. Anjeunna pasti pejuang. Ah, santai weh. Tuh, santai, maneh mah dari riweuh. Dan naon, tiap jalma bebas bikin nyarita. Cangkul kieu. Kuring tehnya geus biasa ngadenge rupa-rupa omongan. Malah minum pisannya. Kuring teh disebut penjahat. Kudu jalma nu ngaliwat. Penjahat? Aja disebut penjahat kudu ngaliwat. Parah, euy, Bro. Ya gitu lah. Arah anjeun kieu tadi ningali kan. Anu tadi daratan. Tah, baranehna teh dek ngajurkeun kuring. Kuring dianggap bisa mere pangaruh anu ngabahayakeun ka rahayat. Berarti saderek teh kudu ngajelaskeun ka maranehna yen saderek lain penjahat. Benar. Wih, siap demonstrasi gratis. Teu kudu. Punten. Atur nuhun nya. Sobi atuh. Da ku urang. Naon teu ngeunah. Geus naon geus. Jeung deui nya. Kuring mangan ukur patung. Kieu teh mah jadi riweuh geura. Moal nya aya patung yang demo. Jadi kamu rek cicing wae. Ngajar awak kamu dianjurkeun jadi lebu. Asal lebu. Mulang deui jadi lebu. Atuh saderek teh ulah pasrah kitu wae. Naon rugina sih? Maranehna mena tempat saeutik di taman ieu. Pikeun saderek nantung. Jeung deui teu kabeh jalma aya ngancurkeun saderek. Rea harus siap belaan. Ya meureun. Aya asna oge kuring dihancurkeun. Kuring ge nya geus bosan jadi tontonan. Ari putih. Sok aya we anu karan bobogohan deket kuring teh. Papukeut. Kadang-kadang ge nya sok daratang tah barudak karulusan uak kuring. Jawabannya sok aya anu karan sigi. Aduh, goblok pisan jalma teh. Teu bisa ngagaan anu karya seni. Tah eta anu mata bener-bener tengenah jadi patung teh. Akhirnya kita tadi ngobrol tapi can kenalan. Kenapa ngaran? Ngaran? Wait. Ngaran. What is the meaning ngaran? Apaan itu, Bung? Sabenerna pikeun kaum arwah ngaran teh teu pati penting. Tiap abah mibanda aura minangka identitasna. Tapi aya hadena oge lamun ngaran teh dipake deui. Yo, ngaran kuring teh Dudung. Saha? Dudung. Dudung. Dudung cenah dudung. Ngaranna dudung ngaranna. Aduh. Allah tentara. Wanya aya tentara ngaranna dudung. Kunaon? Teu beunang. Nalika supaning kayas Seniwati. Ya, Jadi kamu teh awewe. lain curut. Awewe, make nanya. Nuhunnya. Sami. Ngaran kuring teh Bima. Waktu memang jadi patung, kuring dia pernah jadi tentara. Ada resep karena seni. Kuring teh resep nyanyi. Cahaya langit berhi
lagu eta. Lagu ciptaan kuring. Judulna Nagri Katumbiri. Negeri Katumbiri. Aya rasa anu aneh. Nah kuring beutinget deui kana saban detik waktu kuring nemahaan pati. Nu salila ieu teh toleh diteangan dina pikiran kuring. Lagu eta pisan. Lagu kuring. Anu sok diareurikeun lamun keur dileuweung. Di tengah pertempuran, bila mangsa kuring tetap piara semangat. Di tengah warga pasukan kuring geus tiwas. Nepi ka dina pertempuran, kuring sorangan anu kuring manfaati. Kuring bisa kena ningali jalma, nu nembak kuring seuri. Bunga lantaran, geus mayan jalma, anu manehna dianggap musuh. Kuring sorangan ditinyangkan. Lantaran maranehna, aya lian iwa tidur kuring sorangan. Anu geus pilok ka diktator, anu saya lagi di perangan. Kuring tiwas. Oh, Nagri Katumbiri, Nagri suci macai. Kuring ikhlas. Kuring ikhlas ketika kuring ngecapikeun Ibu Pertiwi. Endah pisan. Salila ieu ge lagu eta anu sok diareurikeun ku kuring teh. Lamun penting datang, jeung lamun kasimpai krematuran. Kuring ge mindeng ngahadikeun lagu eta. Bikin kejadian anu lumangsung di sabeudeureuh ieu tempat. Sabot kuring ningali tukang copet kudu duduk masa. Sabot kuring ningali pasukan militer anu sayaga. Atau bahasa kuring ningali puluhan mahasiswa tuliskeun curhat hatena dina karton bekal bikin demonstrasi. Sabot mejo polisi hidung pasilan. Sabot ningali nu bobogoh. Kuring hari ini bikin ngahibur diri kuring sorangan. Kuring penasaran. Jeung deui bisi salah. Saderek teh Kuring Bima Sabda Langit. Bima Sabda Langit. Bung Bima, komandan Abi harita. Bung pamimpin Abi dina mangsa revolusi. Nya kitu. Abi salah sahiji pasukan di prajurit, Bung. Ieu teh Bima Sabda Langit, Bro. Bener? Wah, cek kuing ge naon, Bro? Ieu teh Bima Sabda Langit. Tengko, gagah pisan mah, Bro. Tingali heula tuh, Bro. Gagah pisan. Mana kata ikut campur? Teu ikut campur kumaha? Si Bung ieu teh simbol perjuangan rakyat, kaum mahasiswa jeung seniman di negeri. Kuing ge milu demonstrasi pikeun ngalawan rejim korup nuker kumawasa pemerintahan kutuna budaya. Oh my god, gagah pisan. Revolusi. Nya diktator dukun kumawasa. Ketaingan di kana. Korupsi subur di pemerintahan. Maranehna ngangkat anak dulur bikin jadi pejabat negara. Sedangkan rakyat sarusa malara hirup teu oleh dikuntit rasa was-was. Harita kuring ngalawan diktator anu salela hidup kasieun. Kuring ngumpulkeun pasukan. Tapi tambangan ukur kita coba bukti nakun
Ngan saukur patung. Manunggus keberdaya. Salah, Bung. Bung geus jadi energi perjuangan mahasiswa nu miharep aya perubahan di negeri. Bung ulah melemahkeun perjuangan maranehna. Tingali di jalan. Salila ieu pada demonstran ngaracungkeun gambar Bung. Bari ngajorowokeun yel-yel ning harapan gas Cimata, pelor karet atawa pelor enyaan. Nya, kuring geus nyangka. Pasti bakal kieu kayaanna. Tetewat. Geus hilap pisan kuring ninggalkeun kenyataan ieu. Geus sababaraha pamerintahan ngawasa di negeri. Sanggeus rejim korupsi dilawan ku Bung Bima 40 tahun ka tukang buntung. Taya pamarentah nu bisalana. Lantaran korup terus diruntuhkeun ku kekuatan rahaya. Nu ngagantina. Ya kitu keneh. Masana katanya bener, reformis, tapi akhirnya korupsi. Negara beuki ruksak, beuki hancur. Pemerintah mayuna ge sejauh beda. Meh kabeh aset negara dijual ke luar negeri. Utang negara salaput hulu. Ayeuna mahasiswa jeung rahaya teu ngalawan kekuatan militer nu bilukan keur kumawasa. Teu jauh tina sangkaan. Bung, Bung kenang pulang deui kana ieu kahirupan. Kuring sasakajayaan revolusi. Siap pajoang nyalamatkeun Mas Cai. Geus teh hatena deui. Kuring geus teu boga kekuatan. Kuring sorangan malangan ukur patung. Mustahil. Bener oge. Kuring malah arwah. Duh, Bung, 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 aduh, urang teh ulah jadi lebay, kudu pajoan. Tapi asa mustahil. Nur, urang jadi kieu teh lantaran katembak di hareupeun istana negara. Sugan teh heueuh tentara teh make pelor karet. Si goreng teh pelor enyaan. Udah mau geus bisa ngaruntuhkeun pager. Uing norobos ka jero. Geus kitu hujan pelor. Tah tingali. Uing katembak. Urang kudu balitungan. Mun perlu urang rek ngontakan kabeh kaum arwah di sakuliah dunya. Pikeun mantuan perjuangan urang. Maranehna pasti mantuan. Kaum arwah pasti leuwih berbudaya. Teu kudu. Ngelawan kedoleman pemerintah korup mah tugas manusia. Manusia nu keneh hirup, jeung manusia nu keneh mimbadar sak manusiaan. Urang mah geus kungsi ngalawan. Geus kungsi bajuang. Tapi uing tetep rek ngontakan arwah anu sejem. Kudu aya tarekahna atuh, najan urang geus jadi arwah. Duh, rek minum mah. Duh, cicing wae. Kuring oge sabuk ari kitu mah. Kuring teh geus heupeul jadi arwah. Jadi apa? Yen arwah di negeri otakna kadewara teu. Susudanan daek diajak berjuang. Tah, itu atuh lur, tadi teh. Hayu. Bung, Abi mundur. Bung, amit mundur. ampun, Bi.
Sampai dapat Supi. Oh, eta rasakeun ah. Bener atuh Kang, manya sare di dieu. Memang nek di mana deui Supi? Kenapa rek di dieu mah? Badai tadi teh. Yuk. Jembatan mana penjembatan atuh? Pas sedang dimulai muhrim. Ah, alim sia. Memang ngira ka urang kawin Kang. Panis direncanakeun. Ulah rencana tukang Dharma buktikeun. Bener-bener boga kawan mah. Supi, yuk, urang teh jama malarat, masakan hina. Kawin teh gratis Supi, pajakna gede pisan. Urang mah jama miskin, dipanggil boga kahayang pamohalan. Boga kahayang wae dicarang. Jika naon kieu? Tah, make baju parolong sia. Nya hirup nu jiga kieu atuh, nu geus jadi takdir urang. Gusti Allah teh, Maha Luas Maha Asih. Anjeunna teh langsung ngantep urang jika kieu. Mun urang boga tareka. Kewe eta mah urang pikiran isu mun geus dahar. Ayeuna mah gerak sare kadinya. Nya, Eta batal. Kang. Sosok bro, gerak sare, pentingnya teh. Tuh, sare si Citranya sayang. Mah dihanap we. Lupa siram kurang mana sare ge ah. Simpe. Naon tolong. Juga sare si Cibra Supi. Karake udah buka berangan. Era kudu ngaliwat. Jabapan isu teh kudu bandang ka tempat panampungan tunta. Nyawa sorangan. Beuki dia beuki aya anu ngalora, kumaha buat ka sakurang. Ya Kang, tekudu para kucing barudak. Urang mah sakieu ge geus kuntung. Sapanjang umur bisa kadadahan. Paranana mah kira kene di bangga butuh. Tapi pan hidup dijemput sakieu Supi. Kudu pake nu alus. Ulang ngelehan wae atuh. Ye, kudu nama orang teh bisa menangkeun kasenengan sanggeus ulah sabeun malarat jadi gelandangan. Kapan akang mah kungsi ngarangan senang. Baheula pas jadi pagawe pabrik keneh. Saat sang pabrik na bangkrut. Tapi numpang seneng nama ayeuna sabaraha akan tepung. Eta hiji-hijina penghibur teh katinem dian eta mah eueuh. Kumaha Kang WA. Supi, urang mah wae atuh, cantik-cantiknya ilang. Supi, aya hadiahnya buat Supi. Hadiah naon deui Yo ya, atuh? Supi, tinggali. Aya sina buat Supi. Senang gimana ya Kang? Ya halus ieu gini. Iya, pas yang ngacak mau ujung-ujung yang merek, nama dari Daily Smooth. Sok pun pakai. Adanya, sama orang, yang butuh tak. Mamai balik nanti. Supi, ya tahu tinggal ya. Yo, kamunya, Ya, kamu. Naon, bedana Garuda jeung Supi. naon sih? Kalau Garuda di dadaku, kalau Supi di hatiku. Ih, ada siapa? Kenal naon Kang ceri-ceri? Pakai nanya sama dia. Pura-pura Kang dan kenal aja ini. Supi ge boga tukang ieu dengekeun gerak. Dosa atuh. Nya, naon bedana penggaris jeung akang? Naon atuh Supi? Da aku mah enggak tahu. Enggak bedana Kang, sarua ipis. Geun we abang
hidungnya. Eta bener kan? Lainnya tampak kayak gitu lah. Naon tuh? Pulpen mahirnya menghasilkan cinta. Amun akang mah menghasilkan cinta. Lucu banget. Saking lucunya, kudu asam lihat sepi. Lupi, sini. Sepi, cintaku sini. Supi, cintaku, cantikku, sayangku, hidupku, semua-semuanya tentang aku. Sini, sok buruk. Deketan aku, Supi. Oh, kan, ketinggali gelisna. Gas, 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 gas. Ya, ya pantun Mbak Supi. Biasa kan tuh. Ini pakai batik. Cakep. Supi makin hari makin cantik. Oh, Supi, Supi, Supi. Muah. Supi, cium balik dong. Supi makin itunya. Hari ini gombal teh nggak boleh kebantu. Besok harus gerak sare, nggak pentingnya teh. Sok-sok sare. Ini embung sare. Sok, sare sih iklannya. Mah, dihanap deui we. Aya naon deui atuh Supi? Hampir capek hayang sare. Carita naon? Carita naon sayang? Masabda langit, di masabda langit, lalaki nu ninggalkeun hiji wanoja, beunang kandungan 2 bulan. Tapi wanoja nu ditinggalkeun teh terus ngahitun akang. Kudu namanya akang teh anakna. Tapi da moal percaya, mahnya di masabda langit bukan anak gembel jeung kieu. Ngomongin daerah ngaku anak di masabda langit teh. Di mana-mana tokoh perjuangan nu gede wawanet. Tapi lu akang katalan sara hidupna. Malah ketemu si dikawin di masabda langit. Manehna jeung pasukan aku si jemput di lembut akang kaheula. Terus ini terbalik dina kita ayeuna. Yang naon akang bohong. Yo, mun teh mah akang penting ieu ngomong kenal eta. Nyampe da cikene Supi ngadongikeun manehna we. Bener. Malah bahasa ilmu akang mau dina kaya miskin. Akang masih kene bolon, ningali ilmu tanah geuleung bahasa tilat. Dia ku akang diimleng. Sigana dina hidup anu katalang sara masih boga kareusnya dirina bisa ngandung anak di masabda langit. Patung nu keur dilakukeun ketemu jang eta jalma. Akang
manehna tara ngawaro. Heeh, eta manukun patung. Budak kareto. Bah aku hayang nyaritakeun lalakon, nu kalakonan sanes nu akang ditinggalkeun ku manehna. Sabda langit, Kang. Heeh. Oh, eta teh patungna. Apa menitara nyarita ih? Yen eta teh patung Bima Sabda Langit. Yang naon? Ukur barang pae. Menik itu. Daya gunana Supi. Beureut manehna nya pahlawan, fungsi ngalawan rejim otoriter nu berpenguasa harita. Tapi aya manfaatna keur akang. Anak jadah nu kudu hidup sangsara alatan manehna. Apa? Geus biasa hidup itu. Bung Bima. Salah. Ilikan gerak. Panonna teh jika panon akang numinten ka tepung sedih, tapi nyinem sumanget rohaka. Gusti Allah, unsur lain patung. Mangga satupi, urang pindah we ka tempat sejen. Jika nu ceuri Kang, tingali. Jika nu ceuri. Sok main perasaan wae nya. Supi ningali Cipanonna. Jika ibun. Yang meureun ibun eta mah geus janari bawa tere subuh. Bulan sapasi geus ngulon. Hayu urang pindah. Cipanonna ngalain beres. Tingali Kang. Gusti. Sumpanyaan. Bahaya ini bahaya. Iya geti. Tadi teh manehna aya di kamar keur ngajin poster. Geus ke hari ini kabeh urang mah di dieu we. Urang di kamar ibu urang geus ngomong. Ulah ngumpul di tempat nu biasana. Ya Allah. Aya keneh geuning patung Bima Sabda Langit teh. Bung Bima, simbol perjuangan urang. Aduh. Bung Bima, tapi Bima Sabda Langit nu geus ngahijikeun bisi urang dina pergerakan. Ah!
pinarea ada teka itu. Tapi panennya mah kakak. Gusti. Tokoh revolusi. Tokoh perjuangan rakyat. Kuring era kacida. Nah, era. Antaran kuring itu juga maranehna. Iya. Mun emang kuring akhir lain tokoh. Lain salah kuring. Lain kahayang. Maranehna buku jalma. Anu bisa dijieun jadi standar gareus. Kudu aya tokoh pahlawan. Saban dongeng atau legenda. Terus, gimana cara nyari tadi dinya? Jika ayah nu disidem, dikilungan. Tapi didinya tertahan yang cumarita. Kuring sebenarnya. Kuring sebenarnya kepain lantaran gebak musuh. Didinya nggak aja bapak ajal. Kuring kasih baik kuring serangan. Soal datang poe aja. Kuring begitu bisa ngebayangkan. Kumaha lamun rejim nuklir di laut. Akhirnya bener-bener bisa runtuh. Dengan kuring begi apa? Reha anu ngaradoho. Kesepetan, bikin karapun kekuasaan. Mustahil deui. Kurang jembat berusaha dulu. Bakal werohaka. Antara nafsu kekuasaan. Sekarang hitung pacak kaki. Dapat poe. Korban persembahan. Ratusan. Ribuan. Kuring akhir. Milih jalan kuring serangan. Hari tadi dinya nangtung. Terus lompat dari orang kecil. Susunggal. Bari sabonerna. Kuring keur masyarakat nyawa kuring sorangan. Kuring bayan maneh make pelor musuh. Harita kuring mimbang. Rombongan. Dipercaya ke diri kuring sorangan. Tapi rezim lu berkuasa. Akhirnya benar-benar bisa runtuh. Harita kuring dispae. Didinya memang lemahan pati. Tapi eta pisan terus ngagedarkeun. Semangat sama jalma bikin hiji. Milu bajoang maruntuhkeun rezim nu berkuasa. Didinya dianggap martir. Pahlawan. Akhirnya. Kaharewangan kuring kabuktian. Kuring nyaksian. Tokoh-tokoh anu dianggap reformis, revolusioner, para kekuasaan. Jadi, didinya geus ngarasa benar. Kalakuan sorangan. Sanggeus ngadonkeun nyawa. Mapa pelon musuh. Saya deui. Saya di alasan ceceng. Ayah, sampai rakyat sidang ada sorangan. Didinya maehan maneh. Lantaran sieun ngaran didinya. Nu geus populer bisa lontor didinya panjang umur. Didinya memang hayang berlaya di tengah perjuangan. Tidak umur nu masih ngorak kene. Hayang menjadi legenda anu dipikat tinang tina sajarah. Mun segahari tadi dinya hirup kene. Pasar rezim diktator nu keur kumawa runtuh. Tentu rakyat pilih didinya jadi pamimpin. Tapi eta pisan menjadi keharibangan didinya.
anu tuh bocah jucu memperjuangkan anu sakuduna jadi gurat nasib aing. Oh, negeri Katumbir memacai aing. Tingali maranena wujud tina kahariwang aing negeri Katumbir. Kuring lemah, kuring lemah, kuring lemah, kuring lemah, kuring lemah, kuring lemah, kuring lemah. Benar-benar sial, aing mah. Kabeh geus kahasut, pamarentahna geus komplot jeung para arwah. Oh, kalah rea tentara arwah nu keur latihan baris berbaris. Kacau. Untu euy. Di mana Bung Bima? Wah. Wah, moal geus dihancurkeun euy. Dihancurkeun. Rea main. Pasti tadi lompatan di jalan teh geus malaot. Iya. Bung, Di mana? iya di dia Bung Pipa. Ai. Nah tenang di tempatannya. Anjeunna geus lemah deui jadi monumen. Kamana sepi kamana? Geus mok deui wae. Yeuh, urang mah bae. Tadi ge kaciripan pasukan inya teu naon ka urang. Heeh, tapi teu kabeh. Ih, naon ieu? Cirina arane yang sepi. Itu gerak ngomong aneh ka urang. Tadi ngomong bau Ya, enak. ya, ya. Santai dulu, bro. Saha eta? Marane saha? Uih, arwah. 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 Ai dirinya saha? Arwah di mana? Meunah wae, kami molen arwah, manusia biasa hirup kene. Banyak. Manusia biasa mah gak bisa nemu bangsa urang. Ya. Heeh. Pingat mah. Oi. Pi, hiber teu. Ih. Tuh hiber. Arwah mah hiber ieu mah henteu. Jadi manusia kene ngajak wae maneh mah.
Bima memang pejuang sejati, tokoh pahlawan nu gede wawane, tapi mimba hati nu ulas asih. Kuring hormat ka ieu lalaki. Lalaki nu pantes dipikat cinta ku indung kuring.